Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mudah-mudahan hutang lunas. Amin. Boga hutang teu? Boga hutang boga. Hayang lunas. Hayang bayar hayang lunas. Didoakeun ngajawab salam sing asup surga. Amin. Tapi sabalikna lamun teu ngajawab salam didoakeun sing asup angin. Arek ngajawab salam arek. Nyaan. Moal ngambek. Moal ambekan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyaan ikhlas. Alhamdulillah wa syukrulillah, shalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayat sadaqallahu al-adzim, qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi sa'atan khairun fi syami salasati sahah. Alhamdulillah tipayun mana orang sami-sami syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dina dinten ayeuna urang tiasa kumpul ngariung boko karonyo di tempat mudah-mudahan urang barokah. Mudah-mudahan urang sing disehatkeun ku Gusti Allah. Dipanjangkeun yuswa ku Gusti Allah. Mudah-mudahan urang husnul khatimah sadayana. Selawat sareng salam mugi ku Gusti Allah dilimpahkeun ka junjungan urang yang di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapayunan para sepuh sadayana, para kiai, para guru, alhamdulillah ketua MUI Umi Nyonok, mudah-mudahan sarehat sadayananya. Oke, musuh pula pangitan si Ustaz Ripan. Mana lagi sarua kampung kardus. Mudah-mudahan sing disehatin amin ya. Oke, pangitan di LMP, alhamdulillah di hadiran ku LMP kamari abdi ujung di Kecamatan Setu Bekasi di hadiran ku LMP matak alhamdulillah bungah pisan. Tapi kieu kan matak disebut bungah teh ku abdi nuju di Bekasi nyaos abdi di goroan ku LMP teh ajengan teh artosan sakedap cam di tewah berarti ceramah abdi teh kapake ieu bari naon kan kedap abdi rek kaos deui ka desa jeung nya sakedap. Begitu abdi geus ka mobil eta LMP ieu cenah nambahan ke bensin kitu di Bekasi mah LMP teh alhamdulillah geus jadi pirabuting dikit kitu acan ya. Mudah-mudahan LMP sing panjang yuswa sadayana nya lembaga merah putih alhamdulillah si Indonesia ayanya. Setiap abdi ceramah sok aya wae nu batur oleh kieu teh berarti di LMP nya. Tah mudah-mudahan di dieu sing nyanyikeun ciri ka abdi nya LMP. Bagus LMP teh di batur mah jadi kan dua tendatur ya tinggal di dia pakai apa tinggal mahan tinggal ke apa kan hayang yang hayang ketinggal LMP bener bagir berarti dia namahan ke bensin ke abinya bohong katanya LMP bohong tapi mah hari jadi omong abu mah terdianggap hari ya. Alhamdulillah oke ke para pengusaha sadayana alhamdulillah mobil khusus ini ke para habaib
mudah-mudahan para habaib duriah duriah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sigi sarehatkeun sadayana nya. Mudah-mudahan sadayana si sarehat lah nya. Ayeuna mah geus teu aya corona lagi nya. Abi kamari dicekal ya. Dicekal terus disenggol terus nya ku corona. Tapi ka efek abi kamari rajan kamari mah kosong molongkong hutang lobak kan. Corona. Ayeuna ge kita panggung abi nya di cancel teh di kota mah masih di cancel di Kuningan di Bogor terus di Cimahi Bandung masih kena cancel masih kena corona juga namanya. Alhamdulillah itu malam itu kemarin dohor jam 11.37 ya tetap malam itu ya dan dilangi-langi anggar rasa gitu dan itu keterjadian terjadian acan itu ya mah ceramah ya. Di batu masuk keterjadian ay ceramah ya. Ini juga tidak itu keterjadian ya. Allahu Akbar ceramah kita lima rasaan di Cisilu di Banten di Bandung ya di hutan dia teh di mana ceramah teh di luwung nu hadir lagi naon cing abi tapi alhamdulillah di seueur nya alhamdulillah ibu bapak saya abi jauh dituju dengan teh lain paling ku cigeuh lain ka bapak Cileucang ka dia teh abi ge sarua ku bari butuh doa sateu sakarana nya mu ge teh geus dalahan ca adah mimi nyeuh teh dahan ca cere haya si Eroh ayah, si Kokom, si En, si Mimin, wah layan ya, cejuju ayah cejuju, ayah alhamdulillah, karena mungkin sengaja dilulungi ayah nantinya, alhamdulillah, Bu Haji RK kali ya hati-hatinya, nanti dia bawa Pak Bu Haji deh, Bu Haji nanti pakai pintu kawinnya, besi ngongkosan, awal ya nggak apa-apa ini nama dengan angkor. Ibu bapak sadayana, urang sadayana butuh doa sadayana. Matak abi ceramah di dieu teh moal amilah nya, singkat padat yang penting balik mawa. Ih, berkati aisy aih. Ilmu anu manfaat. Berkata ustaz di dieu urusan fakulti. Sunggan kitu ge. Katempana mah juga leuleuh. Urang cinta ka Gusti Allah, cinta ka Kanjeng Rasul, cinta ka salaki, cinta ka anak. Cinta mana ibu ka salaki cinta anak? Saha? Ka anak, ka salaki teu cinta kitu. Itu. Cinta mana ka salaki cinta anak sia guru kadah? Hah? Anak urang dengan cerik oh, supaya rata di kumahakeun. Disusuan salah pilih orang dengan cerita oh, wah wah supaya rata itu menghadir kok oh, disusuan cerita belah kencana belah katu salah kita tapi mau anak kata belah katu kita berdua dorong oh, sih lah kita cinta orang teh kagus di Allah sila-sila maksudnya cinta orang lain ukur di luar cinta orang lain ukur di dasar tapi lahir batin cinta kagus di cinta bukan hanya di mata, cinta hadir di dalam jiwa. Biarpun salah di mata mereka, cinta kan terjalin dua antara kita. Laras deh, cinta orang kan Gusti Allah punya orang umur teh wal megar, pasti orang teh bakal mak. Maut lalu setiap bakal maut moal bakal maut asalnya tina liang keluar tina liang asuk lagi kanu lihat jadi urang teh jenengan loba liang keluar tina liang asuk lagi kanu lihat dan tidak awak urang oge loba lihat urang tadi oge mamawa lihat abdi tadi oge usaha keur tak terbalik urang oge nyaeta arek nempo hidup lihat tak nyaeta di dieu nyeun partai partaina partai lihat ka atas ka atas bakal maha mawa dina awak urang ge mamawa sagala hiji liang dina awak urang itu 200 dua mata, dua cel, seberiji apa, irung, du, seberiji jantar, paham, hiji, seberiji tujuh, dihanap, dua
Jadi salahkan tak urang teh geuningan hirupan mamawa. Iya, beres teh. Kaluar tina dia. Asup oge kana iya, da dina awak urang mamawa. Iya. Beres teh. Syukuran ka Gusti Allah, alhamdulillah Gusti irung abdi liang nagahanna. Coba lamun kaluhur, lamun kahujan ngarebot. Batak sing loba syukur ka Gusti Allah. Boga mobil syukuran ulah jadi kasombongan ya. Laras teh. Boga mobil, alhamdulillah Gusti abdi boga mobil, pertama abdi makarek boga motor. Cek boga motor, alhamdulillah Gusti abdi gaduh motor, pertama abdi makarek boga sepeda. Cik nu boga sepeda, syukuri ka Gusti Allah, alhamdulillah Gusti abdi gaduh sepeda, tetangga abdi mah kakarat lumpang wae ka mana-mana ge make sampean. Cik anu boga syukuri ka Gusti Allah, alhamdulillah Gusti abdi gaduh sampean, tetangga abdi buntung sabeula. Cik anu buntung sabeula syukuri ka Gusti Allah, alhamdulillah Gusti sampean abdi buntung sabeula, tetangga abdi buntung duanana. Cik anu buntung duanana syukuri ka Gusti Allah, alhamdulillah Gusti sampai abdi buntung duanana, tetangga abdi jeung panganana bae buntung. Cik anu buntung kabeh syukuran deui ka Gusti Allah, alhamdulillah Gusti panganan abdi buntung sampai abdi buntung, tapi abdi sehat Gusti, tetangga abdi mah keur beruntung dirawat di rumah sakit geus 3 bulan cager-cager. Eta di rumah sakit syukuran deui ka Gusti Allah. Alhamdulillah Gusti abdi masih keneh di rumah sakit sadaya di cacager ge. Abdi teh masih keneh aya di alam dunya. Tetangga abdi mah kamari maot teu uih deui. Beuki syukur ka Gusti Allah. Tahartas. Jadi urang teh kudu loba syukur, syukuran. Alhamdulillah Gusti abdi tiasa ngabangun pasantren. Alhamdulillah Gusti abdi tiasa wakaf. Alhamdulillah Gusti abdi tiasa zakat. Alhamdulillah Gusti abdi tiasa sedekah. Syukuran ka Gusti Allah. Ulah menta unggul tapi zakat oge kudu nya kawajiban. Sabab zakat mah sarua jeung salat. Kade urang boga duit usuran, boga duit bang, boga duit teh di Jakarta. Boga mobil teh di Jakarta ibunya, boga motor teh di Jakarta. Abdi ceramah di dieu ge di Jakarta. Abdi mulai tadi ya Bu Haji Arna di bumi nyetak heula banyak sapi 200 ribu tah keur ka Jakarta apa ayeuna. Sedangkan Jakarta 1 juta sabaraha? 25 ribu. Abdi Jakarta 200 ribu bakal menang apa sabaraha di dieu. Ya itu udah kewajiban zakat kelas teh. Zakat 1 juta sabaraha duit? 25 ribu. Ayeuna abdi zakat 200 ribu berarti sabaraha duit bakal menang? Tah eta pikiran eta. Lamun teu biasa kitu bari ulah hutang tapi ka abdi nya. Allahu Akbar. Yang penting urang cinta ka Gusti Allah. Naon atuh Asep buru-buru bahasa gede waktu urang cinta ka Gusti Allah teh diantawisna bikiraakeun Qur'an maca Al-Qur'an. Asa maca Qur'an asa. Asa sabaraha jeung sapeuting? Tara. Asa maca Qur'an tara ada sapeuting. Mimi jadi jujur asa maca Qur'an tara. Asa katalan itu Qur'an. Qur'an katalan ke Qur katalan ke eta katalan alhamdulillah. Awas lu katalan bohong. Katalan Qur'an Qur katalan nyaan teulikeun sa mun katalan sigana. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu-ibu teulikeun. Bapak-bapak cici, sebab jika ini ibu-ibu ngomong katakan. Bapak-bapak repek, ibu-ibu tulikin. Alhamdulillah Rabbana yubayyillana mahi inna al-baqarah tazabah alayna wa inna insa Allahu lamuhtadun. Tulikin ibu-ibu. Tulikin siapa yang katakan segini? Katakan ke lemparkan ke bapak-bapak, lemparkan pas siap, grup RM pas siap, dipinggir ibu-ibu, cikana ibu, mus, tumunan, tah kosong ya ini. Grup RM pinggir bapak-bapak siap, tulikin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna atayna kala kaisar, wasalli li rabbika wanhar. Teraskan pak. Entah siapa itu bapak-bapak, Pak Gusti.
pelit naon sih pelit-pelit. Tadi Quran cikene oge dur. Pelit naon sih teh dirasa? Pelit naon? Allahu Akbar. Aing ngomong ibu kata Quran katalan. Aing teh ketemikeun teu bisa. Mudah-mudahan sih dihampura bohong. Kalau ayatnya isu ayatnya ibu Yus Eleh itu bapak-bapak 1-0 terus itu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu-ibu terus bapak-bapak arepe dapat loro bismillah siji. Apa ngajung juga hiji kata Ardil. Kaitan itu lagu siapa kata lar. Ayo bapak-bapak makan Quran kata lar. Lemparkan, ayo kita lagi mak diturunkan. Bapak-bapak makan ulang ulang apa lu ada sih? Yeah, jangan sok turun pak, nggak bisa turun. LMP nggak bisa turun. Nggak bisa cicil. Ayo Quran lah, insya Allah alhamdulillah ya. Turun dia bapak-bapak ya. Ya bapak-bapak yang panjang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'an. Inna kalamina al-mur ala siratimus. Dengekin. Kanu Qur'an maka talar. Itu panjang itu maka kata. Ay ibu-ibu mahit. Maka kong semangat baju bak. Kartos. Yuk anyar sirikan tidak panasan itu. Balalaki pak asalkan pernah nyari panasannya punya. Lalu pak pasti juga batur pakai peci anyar. Mama tu si nenek bagus pakai peci anyar. Parakan pernah adanya. Ah biasa, lulus. Tapi ibu-ibu begitu balik ke kampus ya, lulus pakai tim anyar dia bapa yang beli atau anda nggak beli kan dia pas artis. Nggak beli kan orang pada bohong. Amit ya. Ay artis lah, ibu yo pantas dibeli tu kalau bohong. Okey, ay orang. Yo pantas tuh orang artis manggung lagi ada panjang ay orang meseng tuh pake tiung di balik ke tadi lagi dijaga-jaga depas ya kan kurang itu lah ya disini lah kuin cukuran ugu pasukan disini lah jilbab pernah dibungkut baju kawas lebut calangnya merecut hayang katingali kusuk lagu nak Allah berulang gitulah cinta orang kagus di Allah nanti bahasa kalau cuma tuh bisa macam Quran lagi latihan kasaha nyipa budak ulama sama santren budak ulama sekolah disayun dia aku tuh disayun dari sudah udah mama dah aku maha dah bahwa aku jauh jemburu ngaji ke anak orang kata tanah kasaha bisa kembali budak ngerti oke ya jemburu orang. Kajian lah cepat budak ujang hari itu naon aksara teh itu alif mako alif oh itu alifnya setiap anu nangtung teh disebut teh alif maka pun seperti alif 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 gitu setiap anu nangtung teh alif jam 2 empat belasarung salapi bernangtung berarti alif ketika 2 ba ketika 2 teh huruf pak ayat tamu assalamualaikum bak lakir diajar huruf pak kertas nanti asal cinta kagus di Allah jatuh ibu budu daik hudang tengah peti asal hudang tengah peti kamar kaca ayo ngawak situ ada kiri terus kiri tau mana doi biar aku saya SD wasya berkati tengah beting hud udang terus kaca kaca iklis dicari pipis yes pipis bisa setelah pisang bisa ngolak nges pisang nges pisang kemana nges pisang kemana HSD HSD itu siapa nges pisang kemana di jalannya setiap itu oh sok di jalannya sampai jalan tanah saleh
di jalana, geus di jalana. Kakara wudu urang teh. Geus wudu. Hudang teh rasa laki urang lamun can hudang. Apana bubah urang teh loba dosa teh karasa ka Gusti Allah. Urang teh kadang-kadang teh karasa omongan-omongan kata tangga. Urang teh kadang-kadang teh karasa boga janji-janji anu alus tapi henteu takedunan. Urang teh loba dosa teh karasa apana hayu urang salat tahajud, salat tobat, salat istikharah, urang istighfar ka Gusti Allah loba dosa henteu karasa. Asep salah kita tedekeneh hudang ibu salat digiring salah itu simpan salah itu Allahu Akbar. Asep salah kita tedekeneh hudang Mustafa perkaat maknanya cerita itu salah kita tedekeneh hudang ibu ngasih hasil hari itu salah itu ngaji hasil hari itu salah itu. Asep geus nyaji Yasin 3 kali bahkan 4 kali teu dikeneh hudang. Salaki teh kudu kumaha dieu teh? Karewos deui kana cepilna roh teu dikeneh hudang salaki. Make doa anu sakti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Berarti salaki urang teh tibra sateujuh. Tibra. Oke, mah guru teh siapa teh? Lain baik apana urang teh loba dosa teu karasa. Ayo urang babarengan salat tahajud, salat tobat, baca istighfar ka Gusti Allah. Maka hijrahkeun urang teh ka saha ka Gusti Allah. Akhlak urang hijrahkeun asal goreng jadi alus, asal korek jadi bagus. Asal urang teh salah kita hidup ngagoreng aya nama ahlus muludan arek alus aya nama kasalaki teh. Urang dieu khususna kasalaki sok nyebut akan nyebut aa nyebut papa. Apa? Papa. Oh, papa. Eta itu leupang. Lagu ka pamajikan mama berarti kasalaki papa. Lagu pamajikan mami berarti kasalaki papi. Lagu ka pamajikan mama berarti kasalaki empa. Lagu ka pamajikan bunda berarti kasalaki panda. Mau ke mana panda? Mau ke sawah bunda? Oh iya pacarnya. Iya, nah pokoknya bawa ke sia. Allahu akbar. Ih amit amit. Si alus akhlak urang gerak ya. Kasalaki yang gerak urang akhlak ke bina mudang ke sholat kajian rasul dilahirkan diturunkan ke alam dunia ke kerberat akhlak jelemak ulah sok sombong hidup dan bakal malaknya dan suka bakal mak bakal mau. Nah waktu itu asyik bebeja urang akhlak urang asal antara bebeja kasalaki akhirnya berbebeja rek bobo oge pah mamah bodo tipayunya pasok itu tara tuh saya setara dua ya kasalaki sasung bebeja tara akhirnya sare pak mamah bobo tipayun pasok itu pasok terus cium tara kasalaki pasok tara sasung cium naon kasalaki bobo tidak salah osok bebeja rek bobo kasalaki osok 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 yung tarang salaki tarang ayuna namun sebab cek para ulama cek para kiai cek para asatid nyung tarang salaki teh saru aja nyung Hajar Aswad di Mekah ganyaran anak bayangkan dulu saya ya ganyaran anak ini bikin begitu. Iyum tarang salaki salu aja iyum Hajar Aswad ayuna ke Mekah sabar 10 juta 30 juta ke Mekah teh ayuna ke Mekah 30 juta di teh belum tentu bisa iyum Hajar Aswad sebab di Mekah jutaan jelema belum tentu sekali dua kali can bisa iyum Hajar Aswad ayuna di Indonesia mah kurang iyum tarang salaki terus menang gajaran salu aja iyum Hajar Aswad kartos matak balik di dia kasalaki kemaya hadir pak naon Hajar Aswad kemoga kasalaki natah Hajar Aswad cium usia cium si tarik depok depok ketaran salaki itu ya rasa hingga iya mah
nyuhun tarak ke beja tarak ayo sekali hudang mana cas colokan sape Allah apa hudang sholat tobat istighfar ka Gusti Allah nya loba dosa henteu ka rasa. Bapak-bapakna bobo di mana? Di jero. Ari salah ti urang bobona sok di luar, di jero itu. Di luar. Bedana. Ibu salah ti urang bobona sok di luar, di jero. Di jero. Lamun mere duit, lamun mere duit mah di jero gitu. Lamun di luar itu berarti ungal liwat abdi tadi ieu ge. Tah sok dilakukan salah ti. Berarti teu mere duit teh nya. Kadah ulah kitu ahnya bisi-bisi garang berulah ulah karena duit-duit doa orang lain berhutan bisi ku budak tumpul duit ahai urat bawang duit nuncung tegak berduit pasalati najak perang mensalati duit macaran pasalati ngomong-ngomong di dapur menentang pengkeran budak jadi kabaleran mensalati loba duit pasalati cawa cihit beri butak ngitak mirip ngabih buta sayang beri iya ya amin. Ini tempoh gak beli duit, masalah kita yang pakai baju itu ipis teh. Tempoh masalah kita buka duit, pakai baju itu dalapan rangkep ya itu, saya terodah dulu ya bayah gak buka duit, buka duit, buka salah ke urangnya urang si lobok istighfar Pak Gusti Allah astagfirullah Rabbah baraya astagfirullah minal khotoya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya istighfar ka Gusti Allah ijikah cinta ka Gusti Allah nabi asaik cinta ka kanjeng Rasul. Diseurkeun baca salawat ka Kanjeng Rasul. Ibu dibara militi tanggal hiji Maulid dikikeun ka ayeuna geus meunang sabaharibu baca salawat ka Kanjeng Rasul. Kaitu henteu. Kada henteu bacaan ngaranna. Ya Allah ya Rabbana, urang teh cinta ka Kanjeng Rasul. Di antawisna maca salawat. Kamana-mana maca salawat ibu ditiung, maca salawat di baju, maca salawat di sendal, maca salawat ke sawah, maca salawat kangen domba, oke maca salawat. Salawat. Maca salawat urang budak cerit ais ke urang hurbu. Salawatan budak teh supaya reureuh tenang hatena. Lakul jalalah ditiung ke budak. Insyaallah budak tibra urang meunang ganjar. Ulah kudu sajen. Ye. Yeah. Ais budak cerik di ais kurang terus pada salawat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasir habibillah. Budak tibra sare orang menang ganjar ganjar kitu kardos. Ketika orang menang ganjar insyaallah hartana sae. Ulah kumis sajian ulahnya urang menang ganjaran teh eta teh terasa teh taras teh karaos menang ganjaran budak ceurik yang lalu teh menang ganjaran ulah nepikeun ka budak ceurik teh urang salah babacaan budak ceurik salah babacaan ieu mah budak ceurik geus urang kana kurang si kucing ngaran atuh budak teh gede jadi bangsa. Sama pembacaan lagi, maca kucing, garong gede lagi jadi bangsa. Kudu kumaha atuh asih, kudu sholawat, kudu doa, kudu marhaba supaya alus budak teh. Akhlaknya jadi sah, jadi sae. Harus gitu. Yuh, apa kasati? Oh, kudu baca ka budak. Pembacaan jadi salah. Tesah. Budak teh mau tuh, eh makku mau, terus makku mau tuh itu. Tersangka dan tersangka ilmu hajah karena anu bagir dan tersangka. Ayo budak teh melotot, ya teh ilmu teh kenal tersangka tersangka anu tuh itu juga nubel.
tersangka dan tersangka nya Bapak RT Citalang sakit mikirna buduk. Oh baik ya nah. Soal si Alus begitu budak cerit maca salam salawat laras itu Salatullah salamullah ya Allah jalan. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Oh ini maka citra ini tak apa lagi ini. Budak kecitra sarang kira tanya asa ketubusan salawat ke ketubusan lagamna kembali lagaman ke Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama salat ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim terus salawat eta oge saruanya budak kibra sareng urang meunang ganjal ka hartos ari teh kitu arek asal tak bisa, bisa dia marhaba. Oh, tu naik marhaba. Okey, orang dia asal marhaba tara. Asal marhaba tara. Asal marhaba. Marhaban ya Nurulaini, marhaban Jadal Husaini, marhaban ya Nurulaini, marhaban Jadal Husaini. Asal kita asal. Sabar. Marhaban ya Nurulaini, marhaban Jadal Husaini, marhaban. Maraban hayam kuhu utu, maraban doma kuju, maraban bebek kututu, maraban ibu kumanyu. Tuh gitu, bisa gitu bisa salah seteh ah. Batak dia bener gun, ayo ngadak adek ya tadi. Maraban, marha. Balik adek siapa marha? Marhaban ya nurab, marhaban jadal. Marhaban ya nurah, marhaban jadal. Kata marhaban. Baca ulang sedaya sih dihasilkan ilmu anu manfaat dunia ijin akhir. Tadi dah yang hasil maksud mudah-mudahan deh tugas di Allah sih ijabahnya. Sebab si para ulama sing sahaja ma anu ngahadilan kana maulid nabi bajing aya niat dina hate di imah Gusti abdi teh hayang kabayar hutang abdi rek cinta ka Gusti Allah cinta ka Kanjeng Rasul abdi rek talab ilmu dina maulid nabi insyaallah bakal diijabah nya sing hasil tamasih urang sadayana amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbi bil mustafa balik maqasidana wa ghfir lana ma madu ya wasiyah fa'i sarang sedana si hasil maksud urang ya Rabb wasilah Nabi Mustafa paparin abdi hampura ya Rabbi Mustafa tangan kalau depan bali jamaah sidana
wa'adzim lana ramadhan ya wasi'al karami. Ujian ya, sing hasil masak urang sadaya titin sadayana urang sing hasil masak sadayana amin. Sing hasil masak titin sadayana ibu pas pian pas dadah. Sekian dan terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan ya. Saya Asep Sumoe dari Kecamatan Cakap Pak Kabupaten Borobudur. Insyaallah kita ketemu kembali di kesempatan yang tidak istimewa ini sama yaitu RCTI. Insyaallah di sekian dan di luar ayam ya. Sekian. Wallahul muwaffiq ila amri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.